Para mitra anu mulia mangga dongeng urang teraskeun deui. Sabada mangga namatkeun bagian ka-13 mangga urang teraskeun bagian ka-14. Carios nyambung judulna Dodoja Ngahontal Bagja. Atuh mangga sapara kancang ngaturkeun nuhun ulah kirang-kirang nya ngahapunten dina kakirangan sareng kalepatanana dina ngadugikeun ieu dongeng. Kitunya para mitra sadaya. Kalayan atas nami admin sareng kru tim Mang Jaya Official, Mang Jaya ngahaturkeun nuhun ka sugri kaum dangu. Oge ngahaturkeun nuhun ka wargi-wargi nu parantos noe subscribe sareng locengna. Anu parantos para mitra sadaya noe like-na. Anu parantos komentar hatur nuhun komentar-komentar nage katambi para mitra. Seueur saran dina komentar katambi alhamdulillah. Oge salajengna para mitra, atuh pon kitu deui sareng anu sering ngabagikeun tah. Atur nuhun sangkan Mang Jaya Official langkung nyebar deui nu kapungkur di mana cenah Mang Jayana dongengna cen kitu. Tah yeuh channel ieu yeuh cenah kitu. Mangga wartos geun para mitra, atur nuhun. Mangga nyangakeun ka mitra sadaya. Dongeng nuju dihanca ku Mang Jaya Dodoja Ngahontal Bagja karya Apadi Asgar ayeuna teh para mitra nincak bagian ka-14 wilujeng ngadangukeun. Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Dodoja Ngahontal Bagja. Ieu dongeng karangan Ahmad Afandi Asgar, ayeuna teh para mitra nincak bagian ka-14. Para mitra anu mulia, mangga urang lajengkeun deui hanca dongengna nya atuh ieu mah ieu. Kalakuan somad para wargi nu aya patula patalina sareng Nyimas Titin. Anu jadi masalahna teh juragan Haji Pangsiun. Para mitra, ieu mah juragan Pangsiun teh hanya para mitra anu jadi masalahna teh. Ieu para mitra, anu jadi masalah anu jadi panghalang pikeun somad kitu. Namung duka da Nyimas Titinna geus kabogohan duka henteu ka somad teh kitu. Ieu mah aduh. Nganaon teh kahayang somad wungkul. Malah mah aya jadi masalah sanes. Dudunganana nu katelah Raden Sacatea mika hoyong ka Nyimas Titin kitu. Jeung deui minangsarayana teh ka somad kitu tah. Duh, nu antukna somad harita minta tulung ka Aki Bos Setek kitu. Mangga urang teraskeun. Somad kalah kanungkupan beungeut bari tuluy ngajenggutan buu. Aya keneh rasa kaduhung nu nyangkaruk dina ati sanubari tapi hanya kan lain kaduhung geus marabunan batur. Ieu mah ngarasa kaduhung naha teu langsung menta ka Aki Bos Setek nyeun parabun keur Nyimas. Somad ngahuleng sajroning mareceh keur mencerong teh. Tapi rada ngorejat asa kagebah sabab mareceh tumanya deui. Manyaho mane teh keur boga kasieun Somad? Pok bejakeun naon pangasieun teh naha sieun katangen? Yen maneh nyeuna neundeun parabun di sabudeureun bumi juragan Haji Pangsiun. Nah, da teu kukuring neundeun ge mah. Kusaha atuh? Mareceh beuki kahudang rasa. Rasa kapanasaranana beuki gede. Malah tuluy harita deui para mitra. Hayang ngadenge kumaha jawaban ti Somad. Ku bisa mah mah. Ku sisap mah. Masya Allah Gusti, nu maha agungna sisap mah deui atuhnya mani. Siga lain pangawak awewe wae, kawas lain kolot bae cenah. Lain ngelingan, kalah siga nu mupujuhkeun. Siga ngahaja nganteur kana petas salsab. Padahal si sap mah teh bisa disebutkeun sobat dalit emak teh. Tikeur pada padang ora. Deukeut layeut nepi ka asa jeung dulur emak mah. Oh, eta meureun mah peda aku kuring diburuhan. Heeh, da kumaha ge geus kajudi, samang-samang samanehna daek di pinang sarayaan, pasti mental nenyo buruhna. Ya Somad geus ayeuna mah. Tong loba omong jungjung mere ka Bandung mah tuh. Tong boroning maneh yeuh dalam mage. Lamun teh mah juragan Haji Pangsiun ka dieu jadi sieun. Para nenek kitu ari maneh eueuh mah sugan moal ngamuk. Cek mareceh jadi ngajurungkeun Somad. Buru-buru sangkan init ka Bandung sabab kutangtungan eta.
awewe kasawang lamun bener juragan Haji Pangsiun sumping. Ngontrog sareng bendu lamun aya somad pasti meureun bentik-bentik we curugna teh. Jaba caritaan sahenteuna we baris ngambek ka somad. Tapi lamun eueuh jelemana mah rek ngambek ka saha manehna paling murang maring teu pugu. Samemeh somad indit sanuk-sanuk heula ka marece samalah majanggi. Moal boga peta samodel kitu deui. Atuh disagigireun satekah polah rek mopohokeun ka Nyimas Titin. Nyampura kuring tu mah. Kuring teh sakigis dewasa teh masih kene. Naon teh mantak ngarudetkeun we mah, tapi ti samat ayeuna mah kuring janggi mah. Moal kikituan deui lah rek diajar mopohokeun Nyimas Titin we. Sanajan ku kuring ka sawang, bangga teh pagawean teh mah. Heueuh syukur atuh rek-rek ngorobah adat mah somad. Jungku mah di ieu didoakeun nya. Sanggeus aya di Bandung maneh jadi jelema nu cager bageur jeung bener. Sing panjang punyung ti nemu jeung kamulyaannya. Anehna barang mareceh nyebutkeun kecap kamulyaan. Somad teh teu hayang ngaluluconan deui. Nyebutkeun yen nu mulya tayalian ti bujur hayam hatena ngarakacak. Ngadenge pangdua indung anu pinuh kaikhlasan. Kuring sadar mah hate emak teh. Pokona mah hate hiji indung nu bener-bener nya ka kuring. Padahal kuduna mah emak amek ka kuring. Samalah cik beja sok aya indung nepi ka kolu nyupata cenah ka anak. Badara inteing mamah yeuh. Yeuh, somad sabab hayang nenyo maneh ti nemu jeung kabagjaan. Ngan kudu inget deui ngoning nyara pakasabahan kudu tina jalan halalnya, ulah kabawa ku sakaba-kaba. Ulah sok resep adu-aduan, ulah sok resep ngahanapkeun harkat derajat awewe. Pokona mah kudu bisa ngajauhan naon rupa pagawean nu dicegah ku Allah. Ya deketkeun diri maneh ka nu maha kawasa nu maha murbeng alam. Apancek mage ieuh kudu daek salat nya. Salat nu lima waktu ulah nepi ka dipopohokeun. Hukumna wajib da teh lamun ditinggalkeun nimulkeun dosa. Jeung de salat sunat leana. Pangpangna mah salat tahajud kudu daek kudang tengah peuting. Tapi ulah ninggalkeun pokona namanya pagawean-pagawean sejen. Da naon teh? Pokona mah pagawean sejen kudu dilaksanakeun. Nya. Cek mareceh ditungtungan kutumanya bari neuleuman hate nu jadi anak. Inya lain dek deui mah kuring mah geus leket kana ibadah teh ieu mah. Da sok inget kana pi bujang mama ajengan atuh. Cek somad can naon-naon geus mimiti ngabohong deui bae. Mareceh imut mawur sabab siga geus bisa ngajudi somad teh can jig init ka Bandung wani ngabohong deui. Kana juragan Haji Pangsiun tangtungan awewe Nyimas Titin teh. Atuh josa sebelakan hate buru-buru weh ngajurungkeun somad init harita kene. Nyajungjung atuh rek ka Bandung mah somad. Jurangan Haji Pangsiun bisi kaburu ka dieu deui. Pokna nalangsang. Nyatu mah kuring init mah. Cek somad bari ngajingjing tas pakaian gura-giru turun ti imah. Nguliwed ka pongpok imah rurusuhan ningalkeun lembur ka pincut. Ari mareceh sajeroni ngawaskeun anak ningalkeun imah teh Cipanon ngadak-ngadak ngembeng. Ngarakacak hatena ngagerentes kieu. Aduh Gusti, mugi-mugi pun anak dipaparin kasadaran lahir sakali sinareng batin. Abdi teh sanostos sakieu kakolotan da moal kaing dibobodo kun anak teh. Somadna maneh teh meuki kolu rek mepelingan nya. Heueuh karek-erek mepelingan geus wani ngarempak samaruk teh emak teh teu nyaho maneh ngabohong. Majarkeun maneh ayeuna geus daek cenah kana ibadah, kana salat padahal kumaha ge katingali. Atuh waktuna lohor kalah ka kerek, ka komodei subuh kalah ka beuki disimut. Curucud Cipanona nyurucud. Sawatara kedapan mama receh ngajanteng di lawang panto. Cacak somad geus teu katembongge tuluy ngorejat kaget. Bet rentang-rentang katenyo, tangtungan hiji lalaki jangkung gede bosongot budi amprotan. Ngainit nengagedig nuju ka imah. Nyawe geuning juragan Haji Pangsiun ka dieu geuning sidik lamun ditilik tina gedigna mah. Moal teu rek amek tapi mending sadaya-daya we tibatan ngilungan kalakuan anak mah nya keur nanahaon bari nage make kudu diangles. Da geus puguh anak aing boga dosa, moga-moga we ketang ulah nepi ka hayang. Hayang kelak sugan ari aing tumampa makana kasalahan anak. Juragan Haji Pangsiun keur sangahapunten. Geus deukeut geuning aing kudu buru-buru ngabagehakeun. Gerentes hate mareceh bari menerkeun samping jeung kabaya, ulah katemong karusuh. Barang srog adu hareupan beungeut mareceh geus sepak. Alatan sieun juragan Haji Pangsiun jol haok nyeukseukeun buru-buru manehna ngabagehakeun meni gempyang.
Amuing, manawi teh sanes juragan haji pangsiun, mah nggak tuh teras kalabat juragan haji. Mungkin geuning biro rompok mah nyabarala, nyabarau nih. Mah nggak tuh kalabat nun. Pokna di barung mamanapan sanajan juru panoni tenan kanu nembe sumping. Pamente juragan haji pangsiun ngagambarkeun ka jurungna. Aku nafsu anu kacida pisan gedena. Gancang diuk manehna. Atuh para mitra sadaya habunan. Henteu gancang diuk tapi nangtung di barung. Nitenan kaayaan imah marece. Lain hayang nitenan paparabotan da pugu ukur aya korsi jeung meja sasetel kitu geus reyon. Lomari pakaian jeung teh kas leutik di juru rohang. Teh kas teh urang mah toal aya bupetna para mitra. Malihan mah harita ge tuluy nanya ka mareceh anu sorana kacida pisan bedasna. Receh, ka mana anak maneha? Ih, saya nama tulingi heula juragan haji. Cek mareceh sateka pola nengtremkeun hate nu mimiti ratug tutunggulan. Orok kaya juragan haji pangsiun kalah nyenta. Bari mali ka mareceh tumanya saperti curiga yen somad ngahaja disumputkeun. Ka mana ari si somad? Si bangka warah teh receh. Buru-buru bejakeun ka kami. Kajaba lamun hayang nenyo manehna ngaringkuk di pangberokan. Di mana nyumputna? Abong jelema atah waras ya. Eta tiba reto kalaboga kalakuan maniwe puri-puri eunana. Ka batur ngajak jadi kafir. Nepi ka jelema salamur kawe baratal puasana. Tuluy ngaruksak pager di ruan imah aing. Nah, hayang babalagaan. Meni jiga nu heueuh hayang babalagaan tumpak motor. Oi, ieu si bangkawara geus milampah dosa. Manehna naon pangna kami ngomong kitu receh? Juragan haji, mugi sing sabar heula, sumuhun. Ah, kami geus teu boga kabasabaran. Keur jelema kalah ka ngahakanan ieu. Ngahanakeun pisan si receh. Dupipun anak teh naon kalepatanana atugan haji? Bener, maneh teh nyaho receh. Yo, saur juragan haji pangsiun. Bari neuteup seukeut ka mareceh nu buru-buru ngeluk tungkul da rumasa geus nyaho kasalahan somad. Mareceh jadi ngarasa bingung lain memeusan. Rek balaka da pugu ari kasieun mah aya, rek ngangles yen manehna teu nyaho seuseuhanana, kapikir salah deui. Tapi antukna mareceh mibanda kayakinan. Mening balaka tibatan ngilungan anu salah. Sanajan dipigawe ku anak sorangan oge. Heug mareceh dangah wani males neuteup juragan haji pangsiun. Nepi ka harita. Juragan haji pangsiun para mitra, socana ngeureuceum. Seperti nu serab, pok mareceh nema kalawan tatap. Gan haji sayaktos nama sanos abdi parantos terang. Naon janten marga lantaran salira sumping naroskeun pun anak teh. Naging mugi akung cupuk lumur da jemar hapuntena. Jisim abdi asmanap kalayan-kalayan ngawakilan pun anak nada dihapunten tina samudaya lingkala lepatan gan haji. Jadi meureun maneh nyahonya. Si Somad rek marabunan anak aing. Saur juragan haji pangsiun rada leuleuy. Terang sagemleng nama henteu munguping we tipun anak sanaos pun anak. Teu kantos nyebatkeun gaduh peta bade marabunan tuang putra. Ku jisim abdi kajudi muasaha deui istri anu jantan marga lantaran. Semeh sadaya pameget kapengpeongan utami nama sane. Upami sanes ku tuang putra. Jantan bentang di lembur kapincut moal aya duana nu geulis kawanti-wanti endah kabina-bina. Temal mareceh ngalap manah juragan haji pangsiun. Sanajan pamujian ti Nyimas Titin lain ukur memang. Sanajan pamujian ka Nyimas Titin lain ukur jijieunan. Da memang jeung nyana Nyimas Titin teh geulis bawana ngajadi. Beulis ka hate-hatena cenah kitu. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso, ngaso. Para mitra sadaya. Jeung sanyana juragan haji pangsiun teras unggut-unggutan. Di barung mintonkeun kareueus aya nu muji ka ingkang putra. Kasempetan sakitu hadena kumareceh teu dimomorekeun pok deh nyambung deui kalima. Janten kaemut ku jisim abdi pun anak ge panginten bakatingku hoyong mintonkeun ka asihna kanu janten katineung. Sok sanos lepat ari kucara sapertos kitu mah. Sumangan nyangakeun ka salira juragan haji bade dibeureum bade dihideung bade disiksik dikunyit-kunyit dicacak diwalang-walang ge tumampi nyangakeun pun anak teh lepat caya paripaos nyangakeun beuheung teuk-teukeun suku genteng belokeun ti korogorokeun gan haji nyangakeun kalepatan. Ah, ari si Somad nyahina keur ka mana geuning? Teu tenjoan kami mati barang jol bet eueuh.
Numawi parantos ka Bandung deui. Ka Bandung? Da kitu receh jelema boga dosa mah. Kami can datang ka sieun geus milan manten. Kayang kami teh cingu laki kituan. Manehna ho kumaha akibatna? Yeuh, para bunte lain terap kana kami receh. Janten kasaha nerapna? Mareceh ngorejat aya kaget aya bunga. Da samarukna para bunte camal. Tapi tuluy molotot barang ngadenge carisan juragan Haji Pangsiun. Awah waktu manehanana ngadadarkeun naon rupa kajadian nu lumangsung. Yeuh, kami mah ijinna teh eta para bun nerapna kasih sama. Heuk balah ka deui ka kami aya nerapna teh. Ngan meureun ari kami mah jelema geus wadal iman deuleu receh. Kakuatan para bun ukur lumangsung sakadapan. Orok aya kasih sama ngadak-ngadak jiga jelema owah. Eta ka kami, masya Allah, bisu we naranjangan, untung we celana kolor kami bage. Cacak lamun talina pegat, yah tinyaho, teu mustahil lamun salemur ribut. Sabab kabeh nyarahuan kana jimat kami dulu. Kiri juragan Haji Pangsiun, anehna beteras gumujeng. Orok kaya mareceh siga ngadengi gelap saleser, meh-mehan kapiuhan lamun teu neger-neger mane. Kaget sanggis nyaho si horeng si mana horeng bet juragan Haji Pangsiun jeng bisap mahnukin aku para bun. Poe eta para mitra bisa disebutkeun mareceh mangih kasinugraha anu teu disangka-sangka. Juragan Haji Pangsiun sabada yakin somad init ka Bandung teu katutuluyan ngamek ka mareceh. Sabada ngawadianan lamun somad datang ka lemur deui kudu dipapatahan jerut we atuh juragan Haji Pangsiun malungsur. Angkat ngagandeuang asa leupas tina Bang Baluh. Padahal waktu ini hatena harita teh para mitra sadaya di limpudan ku seuneu amarah. Mareceh keur sawatara jongjongan tuluy ngahuleungar gameneng ngarasa aneh anu datang teh meningkat tingali sakitu ambekna bet teu dibudalkeun padahal tibarang juragan Haji Pangsiun rentang-rentang keneh ge mareceh teh meh-mehan ngejat tangtungan awewe nu teu kungsi sadar para mitra sadaya. Kanya ah kanu jadi anak nu ngalantarankeun hawa nafsu batur peruh. Amarah juragan Haji Pangsiun dadak sakala leler. Ieu teh kulantaran datangna juragan Haji Pangsiun anu keur ambek ngaguguduk dilawan ku kasobaran. Kitu urang. Ulah batur ambek dilawan deui ku nafsu puguh atuh. Atuh seuneu hurung caicaah ceuk paribasana. Namung pami batur keur nafsu atuh. Lawana teh ku kasobaran ulah dilawan ku nafsu deui kitu. Sok sanaos tenggeulan sakumaha tarikna ge para mitra? Di bawa eta we para mitra tadi dibawa sanes dilawan ku tenggeulan. Di ieu dicingcetkeun sakedik teh. Ngagunakeun teh nyingcetna teh ulah tarik engal teuing. Kalem we ngalegot sakedik teh. Polobos tenggeulan teh atuh. Ngeplos makeuna. Namung upami tenggeulan dilawan ditagenan malah aya benturan. Ulang kedah ngajagi, ulah dugi ka aya benturan. Di mana aya benturan mah panimulkeun saheutikna ge nyeri kaduanana. Kitu numawi mangga urang teraskeun. Tuna kajadian anu lumangsung di lembur kapincut. Sanggeus somad init ka Bandung atuh mareceh hatena tenang. Kadatangan ku juragan Haji Pangsiun teu ngalantarankeun urusan anu ramat kamale atawa nimulkeun hal-hal kapal anu kasatuluyna nyata pacengkadan anu terus anu hartos nama diadukeun kanu berwajib. Urang Bandungan kumaha lalakon dadan jeung Kosim sajroning bubuara saroson soson digawe me unggal usik puguh berang jeung peuting pagiling gisi. Kosim ngababerah dadan anu katemong ngacan birag can berag samodel sasari. Babakuna Kosim sok mangrisikeun lamun dadan tuluy nguluwut kana gawe mata kedul, kana raga jeung pikiranana kalah ka mata kruksa. Pasosore, sarengsena tina pagawean dadan jeung Kosim ngadon ngarang ieu harita teh. Ngaralamun ditepas di imah kontrakan. Anteng galutreng ngarobrol, lir ibarat dua sobat dalit kakara deui panggung. Para mitra sadaya, Kosim siga sasari sok ngajalanan pok tumanya ka dadan. Kumain Dadan, geus poho? Poho kena naon, Kang? Dadan kalah malik nanya. Poho kandungan nyeri. Dadan kalah kaseuri. Ditanya kalah seuri. Atoh gitu? Sedih, Kang. Tema Dadan Daria. Dimana jelma sedih make seuri? Dina dongeng atau dina film, Kang? Mana komo dina film India mah.
Tebunga tu sedih semalas sana jangkir ya. Kapapatenan ge datu waleh sigana bunga ge. Geuningan tanda kararejal jeung nyaranyi. Aman mang apana apal meureun. Mangsa mangih ka bunga nyanyi, mangsa keur mangih ka susah nyanyi. Samala anak pamajikan ngababatang ngajampana bugang, ih datu waleh nyanyi atuh. Cek dadan ngahaja ngaheureuyan Kosim. Sawatara jongjongan mah dua tangtungan jajak ka ngadon saleuseurian sigana nya keur mangih ka bunga. Tapi keur Kosim teu beunang dipali. Yen hatena kakapi adi teh. Hate kapi adi teh satemena mah si keneh deuang gudawang. Sabab can bisa mepohokeun kajadian anu geus karanapan. Parandene kitu sateka polah Kosim hayang ngabeberaha. Ngahaja meunga poe diajak sempa guyon malar hate jeung pikiran janglar. Pok de Kosim ngomong bari ngawaskeun kaburuan. Rentang-rentang nenyok nu leumpang meninga gedig siga nuju kadinya. Syukur lamun maneh geus miti bisa mepohokeun mah manehna madan. Sanajan akang bisa neuleuman kumaha nyerina lamun dihina ku kulawarga bebene urang. Tapi urang kudu inget ye, manusia mah ngan boga kahayang jeung boga rarancang unggul. Kapastian anger aya dina maha kawasa. Tandasna mah urang sangakeun naon rupa takdir diri urang kanu murbeng alam nu maha kawasa nyatana Allah Subhanahu wa taala. Tah, ai, satuh siga nu ka ditu dan apal meureun tuh? Pokna nelak-nelak hiji tangtungan lalaki tengah tubuh geus anyog kaburuan. Si horeng lalaki nu datang salah saurang tatanggana sabudeureun imah kontrakan anak kene. Lalaki ngaranna Mang Jumena memang lain kakara harita datangna. Sok remen ngahaja ngajak ngobrol ka dadan jeung ka Kosim. Tapi sore eta katemong bangun daria pisan. Barang cat unggah tuluy diuk pahareup-hareup jeung eta nu duaan. Pok Mang Jumena ngomong kieu. Kaleresan gering parantos marulih ti pada malahan ujang. Mungi dihapunten we upami mamang bunga ganggu ungkul. Dadan harita giat nemalan. Ah, henteu mang aya naon gering manis prosanu dari anaker. Numawi ngahaja mamang ti jang dadan. Muhun dongkap badin dadabong bolongan ka jang dadan sareng jang Kosim manawa sareng manawi. Atuh, kuayna bong bolongan ti ujang panyawat mamang engal dadamang. Lah, ni asya jengkel buku mamang teh. Cek Mang Jumena kalah tuluy humaneura si Ganu Kacida bingungna. Dadan jeung Kosim silih pelong can bisa ngajudi naon pangna eta lalaki ngahajakeun datang bari ukurek menta bongbolongan nyageurkeun panyakit. Pokus semtumanya dibarung neuteup hari teteh ka Mang Jumena anu rada alun. Cobi saurkeun ka abdi, Mang. Memang mamang teh kagungan panyawat naon atuh? Sareng naha teu diparios ka dokter atuh? Aduh, jang Kosim, panyawat mamang teh sanes landungan dokter, jalaran panyawat mamang. Tiada sanyebutkeun panyawat nu ilahar nanging sasah pisan ngalandunganana. Dah numawi jang dadan atanepi jang Kosim uninga naon pilandungeunana. Oh, numawi saurkeun heula atuh mamang kagungan panyawat naon mamang teh. Numawi panyawat limpeuran jang. Teu mamang Jumena tanas. Hai sugan deh audi mamang Jumena teh. Uga panyawat nu abot. Aduh, sarus panyawat paru-paru, jantung, sareng cabina. Atuh panyawat limpeuran mah babi ngalandungan lagi atuh. Cek Kosim, bari ngareret sakiceup ka dadan siga mere isara. Tapi ku dadan teu kahartieun maksudna, samalah bet berisi. Sok sieun Kosim pangangguran nyeun rek ka perdaya. Malar Mang Jumena kawiwirangan dadan apa? Kana adat pasipatan Kosim lamun heureuy tara eulem-eulem lamun ngabobo batur bobodo batur cik saha atuh para mitra lamun ngabobodo batur cik saha we manehna nipu cenah kitu tapi teu bisa majar kumaha harita dadan syukur balem basa harita Kosim ngadenge kadenge tumanya kasema dupi kagungan panyawat limberan teh para salami mang pokna we manco siga dokter mariksa pasien. Bari ungek Mang Jumena nemalan. Nyati asa disebatkan parantos kami jang Kosim etawe. Di zaman mamang bubu jangan parantos limpuran. Mangga emut gera. Ayah jalmi sanes nu kantos kakaya kakantun bebene. Kumaha mang kakantun bebene? Ah, Mang Jumena mah heureuy pangintenya. Mustahil bebene nepi ka dikantunkeun. Sunapan bujeng-bujeng nuju sareng urang ye. Nuju patabih oge. Tekenat emut wae. Ngalangkang wae dina kongkolak mata. Ih, ari jang Kosim wantu disumpah, mang mah. Kutina limpuran teh, mamang teh sakali mangsa dugi ka kantun bebene, tak itu. Aduh, cing, kumaha lalakona, mang.
Cing-cing-cing kumaha lalakona atuh. Cobi dadarkeun atuh. Cek Kosim seuri ngahehe. Para wargi sadaya aya percaya aya henteu kana omongan Ki Sema. Para mitra sadaya kalawan Daria Mang Jumena tuluy ngalalakonkeun pangalamanana. Sumuh. Harita teh mamang teh amengan ka pasar Kosambi, tah cariosna mamang sareng bebene anu ayeuna mah janten bojo. Pamiyayina mah tilas bebene meureun teh. Balanya mamang teh jang Kosim. Sabada balanya mamang teh lateh hilap atuh. Sumuh raraosan teh. Mamangnya lira anas dius kena angkot sumuh duang suna atuh ai dongkap ka rorompok kebeg mamang teh ngagebeg ujang. Name emut bebene dikantunkeun di pasar Kosambi. Aduh gawat we kitu atuh mang. Rada susah lah kimang ngubaran lagi keke dupi aja nak kumaha. Lalu maksudnya tingkat limpuran anak dan narobah atau hantar. Cekosi menjadi kataji. Lir ibarat salah seorang ahli psikolog. Jangan psikiater teh para mitra sadaya. Atuh tulu iya meren psikiater psikolognya para mitra. Manih na teh nanya kapasena. Wah Robi mah Robi jangkosi mung Robi na teh kalah Nabi Parna. Duika pun bojokan tos hoyong dipirak semua alat tanama. Tapi rara-rausan mamang teh parantos ngempun bojok teh diajan cek gitu. Ke pada tumaros. Duwi parantos teh parantos naon mang. Cekwasi menikeru. Hehehe parantos nada. Kade ah. Ulah ngana emutan usanis ujang lah. Ulah ngeres pokoknya nama emutan aja kosim. Hehehe. Tembal mang Jumena seringa hehehe. Rada bari rembeng. Lamun dadan tita tadi ukur milu ngadedengekeun Kosimah make jeung unggut-unggutan siga dokter geus nangtukeun diagnosa samalah Daria pisan merebong bolongan ka Mang Jumena. Kieu pamilaras munut bong bolongan ti abdi mamang? Kumaha jang Kosim? Cobi. Cek Mang Jumena bari ngeserkeun diukna nepi ka antral jeung Kosim. Cara kahiji nu kada dilaksanakeun mem mamang catet naon rupi hal atanapi padabalan. Nanging kada sabanditannya sumun upami ya dina perkawis tuangeun supaya ulah dugi ka lali catetkeun dina kertas. Kade Mang Jumena yeuh nya. Saban waktos kedah nyayagikeun kertas sareng pulpen atanapi patlot kanggo nyatetkeun. Saena kertas sareng patlot ge digantelkeun we. Digantelkeun kumaha Jang Kosim? Nya dikangkalungkeun mang. Sapertos eta we geuning dah. Muhun. Mina nganggo kangkalung kitu. Kelantaran lamun teu kitunya. Atuh, pasti kana poho deui bari nyatekeunana nyunana ge di mana hese. Tah, pikeun sukan ulah poho, jadi kapaksa kudu digantungkeun. Kita dikongkorongkeun lah eta. Pulpen jeung catetan teh. Cek Kosim bari ngareret ka dadan. Mang Jumena meni unggut-unggutan siga nu heueuh. Hajeung bebeja manehna mah reka ngagugu kana bongbolongan ti Kosim. Aduh. Nuhun atuh mamang dipaparin bongbolongan ku Jang Kosim. Manawi teu hilap, pokona mah sadongkapna ka rorompok bade nalian kertas sareng patlot teras dikangkalungkeun. Da upami mamang tos kitu. Kedah kumaha Jang Kosim? Maksud mamang teh naon anu kedah lebet kana catetan? Pokona mah sagarupi catetkeun emang eta mah kumang, catetkeun sagarupa ge. Saperti kieu nya bade tuang catetkeun dina kertas. Make patlot teh. Sagikeun di luhur meja. Timimiti piring, senok, garpu, gelas, kudu dicatatkan. Maksudnya ngalatih, emutan, sina, jantan lancar deh. Supados, sapros komputer gitu mang, namun na idama. Nah, seterusnya, ya, timimiti sangu, rencangna, sambel, wah, ulah kaliwat, catatkan gak be? Aduh, kah tekedah aja apa agaknya? Tekedah, dah, sana sebagai ujian negara, ima. Cek Kosim ngagugu. Waktu senasib.